bulan pendidikan. Hiji, urang teh dididik disiplin waktu. Teu aya nu wantun buka upami teu acan waktosna. Disiplin. Hayo, aya teu nu wani buka memeh waktuna? Kabeh ge disiplin. Tah, ayeuna teh prak atuh geura praktekeun disiplin hirup teh ayeuna teh. Kitu teh teh. Disiplin tah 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 ayeuna teh bulan tah Sawal teh disiplinna teh kudu meningkat sabab kamari urang geus dididik 30 poe 29 dinten disiplin waktu. Ayeuna sok udah ningkat disiplinna. Naon contona? Disiplin salat berjamaah awal waktu di masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek pamajikan teh adan, heeh, lain koma tuh. Geus teu disiplin. Batu.